Maksudnya biasanya beri sadar teh. Aduh tuh sadar. Aduh. Setiap hari saya bersih-bersih. Kayak ini aja ada nyanyinya ya. Nyanyi gimana, Aep? Ada nyanyinya. Apa tuh, gimana tuh? Bersih-bersih sendiri. Ngelap meja sendiri. Ngoci baju sendiri. Segar. Oh, neng. Nah kakak kuring buaya. Nenolis, tugelis, materialistis. Ngus, ayo nyanyi. Itu beres-beres. Alhamdulillah, bersih-bersih itu sangatlah bagus menurut agama dan kesehatan. Kesehatan. Selain bersih-bersih juga, saya akan bekerja di kelurahan ini. Iya. Sebentar lagi gajian. Dan sebenarnya ini mah nggak usah dibersihin lagi, udah bersih dari kemarin sama saya ini teh. Iya, tiap hari Aep ya? Iya, cuman tetap ini kuntung rokok mah nggak hilang-hilang, nggak hilang-hilang tetap aja susah. Aya wae nu begadang cigana. Aduh, karena Pak Lurah itu seneng yang bersih-bersih, saya harus bersih terus ini mah ya. Nya atuh sae eta mah. Bapak Lurah jam 6:30 kamarana cendara datangnya. Wah. Aduh ampun. Macet paling biasa. Macet di mana? Saya macet jadi mah. Tuh da ieu geus bersih naon deui sok nu kotor. Teu acan aya deui. Tuh. Wah Kang Cepot sehat Kang Cepot. Mana wae atuh Ada bersihan lah Kang Cepot dah. Aep, itu tamu nu ketrok. Neng, silakan. Bisa dah Neng, balik diri dah. Tutup. Nah. Iya. Bagus ya. Karunya tukang gibot. Neng, kenapa pagi-pagi Neng datang ke sini? Belum ada paluranya. Kan abi ieu bade ieu naon? Bade naon? Kan ieu mah apa sih diskusi. Diskusi jeung sama jeung OB. Ari Neng uninga OB naon OB? Apa? Oep bancet. Diskusi apa ini Neng atau pagi-pagi gini? Kan OB teh naon? Oep bancet. Aslina naon? Office boy. Oh, nah abi teh rek jadi OB. Moal tiasa. Nah, Sabab Neng mah gal. iya, Office boy gimana? Maksana kumaha? nya abi teh kan abi teh mahasiswa. Bade ieu PKL di dieu. Jadi ieu naon? OB. Oh jantan OB di piwarang ti kampusna. Muhun. Nah kieu weh tutorkeun ke di buruhan. Sabaraha heula kok. Bohong. Neng mah sabaraha berapa dulu dong kalau misalkan agak Itu mah gampang nanti calling Bapak abi weh. saha papana namina? Pak Dodi ya. Oh saha? Pak OB. Hah? OB. Pak OB. Neng, abdi ge kamari ngupingkeun Neng teh nyarios cenah tuang rama teh Pak Dodi ayeuna benten deui. Beda. Oh, siap lah. Soalnya banyak. Oh gitu. Kumaha beda? Ayeuna teh maksana Neng teh hoyong diajar OB. Mohon. Oke, tapi udah kada aya tata yeuna tata carana Neng. Ajarkeun kan. Oke. Uninga ieu naon Neng? Uninga. Naon ieu Naon naon? sok. Ce, le, naon? Naon. Lain jalan naon? Jalan naon? Tah, Selamat mana di dieu? nya ieu teh. Sana salah berarti. Lah. Wah, menyalahkan. Mohon, itu kata lainnya calon peta ieu teh kada disimpen di dieu Neng. Di mana? Tah, sakuran sekieu. Tapi pantas gitu. Apa Neng hoyong diajar atuh? Apa tadi hoyong ditutor tah ieu teh kedahna di paling kiri Neng paling dieu. Di balik. Upami di paling kanan mah teu tiasa apan ke nyepangana kieu. Anu ieu kanan nya sasapu gitu. Ieu punten Oh, ieu. nah. Tah, Abi kieukeun. Kieukeun tah, nya. mohon. Tah, ieu aya ieu. Ieu teh namina naon Neng? Naon? Kuninga teu? Kemoceng. Tah, kamoceng teh kanggo. Kanggo bersih-bersih. Mohon, tah bener. Sok pangcepengkan. Tutorkeun heula. Oh siap. Celemek mah kadahna kieu Neng. Tah, upami Neng nuju sasapu di dieu, teras itu tebih teuing. Dikit tuh Neng tuh. Kumaha? Tah, sasapu kieu. Dua kieu.
Sok atuh lanjutkeun. Mohon tah. Canggih aep eta mah. Oh pami caket mah kieu we, Neng, pami caket mah. Nya. Neng bade tutonan ka cicing cicing. Eta mah tuh. Eta duh, eta kursi paluran Neng. Di bali dieu. Tah kitu. Tah ieu celemek namina teh kanggo bersih-bersih ding-ding Neng tanya. Kumaha atuh Pang ajarkeun? Mohon tah ieu teh ieu di upami. Ieu capengan aku katuhu. Tah. Tah gitu, leres. Panjang ya? Panjangnya yang panjang kan. Apa nih panjang? Neng bade bersih bade tawuran ieu teh. Tah, sabar gitu. Oh, pamit nuju sibuk eta mah. Pamit teu sibuk mah nya caket teh biasa gitu. Oh gitu. Tahu pami nyuguhan Neng. Pami nyuguhan pan di dieu. Kumaha tah? Misalkan aya tamu tah Neng ieu nya. Ieu naon namina teh? Tampan. Tampan. Naon tampan teh? Tampan. Tah. Palenan. Assalamualaikum. Hareureuy wae. Kela. Taib. Kumaha pasif? Nah iya di dieu. Iya pan hoyong ieu nanti namina teh KKN. Nyanggar meskipun rek kakak. KKN. KKN. Letik-letik geus korupsi. Lain kolusi nepotisme. Sanes KKN korupsi eta sanes. Kuliah kerja nyata. Oh. Wah, anjir hese mah eta apaleun Ya, KKN aja. dangukeun sok sanajan rek KKN rek naon anger pan kudu wajib izin heula ka Hansip. Ieu teh kantor depan di jaganan lain ku batur. Keamanan ya. Keamanan nya di dieu. Lamun nya hansip penjaga nah hasil neng asupan dia tuh. Justru eta nah bet diidinan. Taroskeun ku hansip atuh. Bade naon Neng ka dieu teh Neng? Kan iya jadi iya. OB. Jadi naon? OB. OB teh naon? Out mancet. Oh bener. Dari Neng, Office boy. Ya. Office boy. Daripada jadi OB mending masuk TV. Nah, Pan geus kamari eta mah TV mah. TV mah geus nu kamari. Kamari geus aya mah yang jadi OB. Enten deui. Lain emang Neng jadi OB di dia bisa gitu. wah, abi mah Pang jagona tentang ieu mah. Aslina. Sok. Cing, ya urang ibaratkeunnya urang contohan uing deh. Adik, teh tamu. aing pohoy. Naon? Palura besina angkot. Angkot kumaha? Angkot Pan mah. urang ka dieu teh bareng teh ngaliwatan sawah make jeung kana angkot. Heuh besi ciga kamari kena angkot. Moal. Pan urang keduaan teh kena ngaliwatan sawah nah inget kana angkot. Hans, gimana maksudnya mau jadi contoh lu? Rek contoh Oke, cing coba, urang coba. tes. Urang tes lamun bener-bener Neng bisa jadi OB. Kemana atuh itu naon cicing atuh? Tapi jadi lurah. Ulah. Tapi jadi lurah. Palura sumping kan palura. Baik lah. Ke datang lurah dicarekan. Bejakeun. Sia tah. Masuk. Contoh ya. Contohan. Tamu calik. Contoh ya, arek jadi tamu di dieu nya, Neng kudu jadi OB. Nuhun. Neng nyuguhan. Nyuguhan Neng. Kan kudu ti luar heula tamu mah. Han? Tamu mah kudu ti luar. Oh siap. Contoh heula kan Contoh ada pan apa? pan Oh. OB-na contohan heula cing kumaha. Mangga Pak calik. Tah, gitu Neng. Calik. Nyadak cai kapenggar kieu. OB nyungkeun cai. Ih. Cek abdi teh. Gitu. Mangga tah, kieu Nah, Neng. contohan gitu. Sep. Kedah joget teh sakedik. Tak. Hey. Kedah gitu Neng. Mangga caina dileut gitu Neng. Sok, Babi. jadian Neng nya. Nah, Amah, ka dieu ieu rame nuju hareureuy. ulah era. Abi nonton. Teu aya. Teu aya nu heureuy, ieu nuju ieu magang. Ospek. Siap. Sok, contohan. Pelatihan. Perhatikeun nya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Berarti abi mau ieu. Oh, calik. Calik heula. Calik heula. Kon mau Mangga. calik heula. Mangga calik di dieu. Kedah rada sopan Neng. Cing sopan atuh. Manya nyanyi ya. Kan teu kitu atuh katamu mah. Mangga Bapak calik di dieu. Mangga Gitu. Bapak calik di dieu. Nya. Mangga Bapak calik di dieu. Sok atuh. Sok. Mangga Bapak. Ke heula. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kudu hormat. Kudu hormat. Dia Mun palurah. kudu hormat ka lain palurah. Mun palurah kakara hormat. Tah. Lain palurah balikan deui. Pedahan sih pareuna. Pedahan sih. Atawa bendera hormat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mangga calik Oh, mohon. Ayeuna. tahun depan. Ayeuna. Ayeuna.
Bapak Ded buat nanya ayeuna. So. Bade naon? Aya naon wae? Sani Naon syuting. ieu, naon ieu, naon? Syuting. Sani syuting. Besi suarana meh katangkep, suarana meh katangkep. Tuh sanes Itu gitu. pan sanes syuting, Bapak Abdi mah pan tamu. Ospek. Muhun. Sok atuh meuni ah. Muhun. Aya naon wae geulis? Aya naon wae. Punten neng. Sanes gitu. Bade ngaleueut naon? Sanes neng aya naon wae nyarius deui ka dieu. Bade ngaleueut naon? Bade ngaleueut naon? Aya naon wae geulis? Aya popcorn. Panak kota. Teu aya popcorn jadi meneng cai herang unggul. Abdi bioskop. Ieu teh bioskop atuh nepi kantor lurah make jeung aya popcorn sagara. Anu beda aja. Oh, muhun. Namun pelawak kakara popcorn. Naon? Popon. Cek popon. Cai herang. Terus naon deui? Cai herang, air mineral, Terus? air dipasak. Atuh eta mah kabewe Ciherang. Kita mau dapat tawaran teh aya jus naon gitu ta. Anjir, kos tuh ning awe apa Udah weh, gak usah banyak komen nih, naon. Sok hayang cai we hayang Ciherang. Cai terus abi mawa ciga bieu. Nya, sok. Meni. Ade, 1, 2, 3 lah. Ditinggal itu dia. Pantas teu. 1, 2, 3. Gendang naon, gendang. Aduh. TikTokan wae. Sok hiji 2 3 abi mawa cainya. Aing mah. Tapi halus. Bagus, kenapa? Bagus. Karunya ati aing Jeung nurut. Heeh deh. Tapi Sae. Kela Naon? kan ieu mah lain tamunyaan. Iya tuh karunya Pak Aib Bancet. Nya. Iya, karunya Pak Aib Bancet malah nyuruh-nyuruh kita harusnya mah ketemu beneran bukan ke Pak Hansip. Kalian mah sebenarnya sedang mempergunakan kita ya. Cas. Henteu neng maksudna mah yang contoh neng pernah yang tiasa. Kok di Bella kayak gitu? Makanya Abi mempergunakan alo. Naon? Mempergunakan kitanya. Ayo ah, jeung tibatan lieur mah orang ini tuh ya. Balik. Heeh, teu balik ah. Pada Pokok hayang bener. jadi Oh, OB. hayang jadi OB tapi Tapi teu bener. Ayo ah. Saha yang jadi Naon sih Neng apa tuh? Ayo naon ieu jadi OB apa naon ieu? Naon tah? Kamu ceng. Kamu ceng teh lamun ke ieu, Lamun nu panjang. lamun anu panjang kamojang. Lupa jadi tiris. Ieu naon eta jeung pala liwat tadi. Dan, siap dan. Dan. Ada macet we. Tak neng kitu sementawis mah neng janten kedah lalaunan da diajaran teh tiasa langsung. Saha neng eta teh neng? Saha? Pak Iki. Mohon sebagai Iki Kucluk. mohon sebagai naon? Neng terang uning di mana? Iki kucuk di mana? Oh maca. IKI Kucluk. Oh iya. Sebagai naon? Mohon. Ini dia. Oh nggak ditakan dia. Cari bapak kumah. Ina ya di Jadu katu taros ke depan senteng nah yang diajar jantan obe. jeung itu hansip arang aku naon. Biasaan sih bapak nusuk Arab. Biasa. Iya hayang jadi obe. Anjeun teh ka dieu hayang jantan nanti na kuliah nanti nya gitu nya di piwarang tim KKN. KKN. Oh, studi banding. Itu yang atuh tanyakeun studi banding ka abi. Calik. Au. Janten hoyong didamel. Janten? Janten obe. Oh, tos biasa. Tiasa Carana kumaha? pangjagona abi mah. Pangjagona. Pangjagona. Mohon. Wios dites. Wios. Mohon. Cobi pami mersihkeun misalkeun meja. Cobi. Nah, pemirsa cara Pemirsa eta. Sanes ka pemirsa neng ka ieu we. Kami. saya teh sering ini apa? Jadi public speaking. Oh, iya. Apa tuh public speaking? Apa belah dieun pabrik sepatu? Ya jadi Pabrik eta mah. pemirsa cara membersihkan meja yang benar adalah kita pakai tisu. Terus diginihin. Betul, Neng, betul. Neng teu kieu teh, Neng masa teh, Neng. Neng. Ieu mah seuting. Cekap. Aduh, punten. Cekap. Atuh sapoe ge beak tisu teh mah. Nah, ini diajarkeun teh bi. Teu acan diajar ku kieu. Belum melihat.
Pacar. Belum. Ini teh nanti diginiin tuh. Oh, tah geningan. Kula suudon heula. Harus ada goyangannya gitu. Oh iya. Nah, Udah cobain, Ulan, contohin. goyangannya. sambil betul digoyang atuh. Leres neng terus gitu tak bener kan? Ya. Jangan Nah, bersih. goyang saeutik. Sa abdi. Kieu sana. Sanes Aep Permatasari. diajar. Tak ayeuna pami mersihkeun kursi kumaha beberes. Berdiri dulu. Berdiri dulu. Nih, kita kesiniin dulu ya. Kita kesiniin dulu semua. Nah, Sudah gini. biasa tidur di dia. Neng teh anu tidur. Ieu kalau jadi awut-awutan. Lain tidur. Terus apa ngosok? Kan kalau capek tinggal bawa di dia. Punten. Neng kuliah ngambil jurusan naon? Komunikasi. Komunikasi. Mohon. Saya komunikasi nama. Oh, Mun beberes kuat keancur kieu. Itu namanya juga belajar. Siap belajar. Tidak ada yang bisa menyalahkan ketika orang sedang belajar. belajar mah belajar. Wahai manusia. Gitu, Belajar mah belajar tapi teu ngawut-ngawut kieu atuh ning ieu pagawean Mang Aep ieu. namanya juga bebersih. Ulan. Bejakeun eueuh we di dieu mah teu narima. Ya Allah ku abi atuh ku bapak sebagai saha? Eta Neng suruh mama cenah euih. Ulah amang wae di dieu. Oh nya, Saha emang eta? Henteu eta sanem we. Kak. Geuning kuningan ka tuang ibu. Neng kieu we nengnya punten. Kayak atuh uih deui we ka dieu nya. Wih, Neng, deui. mohon. Wih, mah pulang. Muhun mulang Wih, uih. mah berarti lain ka dia. Emang Pak Iki mau jadi bapakku? Kumargi di dieu teh acan aya penerimaan. Mun karyawan engal, tah ning ayeuna mah uih heula weh ka bumi. Mun ke di kabaran deui. Dikabarin kapan? Dah gitu cowok mah suka bilang, nanti dikabarin lagi ya, nanti dikabarin lagi ya. Menghilang weh. Kejam. Jangan curhat. Jangan Hati. jangan curhat di sini dong. Kan ini mah urusannya ini bantal ini bagaimana bakal curhat Neng mah. Nah kan cowok mah suka gitu, nanti aku mau cari yang lebih solehah aja. Eta mah curhat eta mah. Emang kamu seperti itu ya Bapak ya? Bukan saya. Wah, seperti Oh, ini. bukan. Ini mah curhat Ya, tentang pribadinya. Neng ini benerin lagi atuh Neng jangan gitu ah. Udah weh sama Bapak Aep aja. Ya udah. Jadi gue Neng. Cewek ki. Mau pulang aja. Aduh, tadi ieu anterkeun heula bisi kabur aja Pak Lurah. Ku abi diantarkan. Tapi Pak Ajudan meresan ya. Oke, siap. Siap. Nanti Mamah Lilis nyariin. Siapa Mama Lilis siapa? Duka. Ayo. Pun Gusti. Lain. Sempuhan. Ajudan. Kagak jadi beberes ajudan. Asli. Mana ya ajudan beberes. Biasa nage Makan aja mamawa sekarang maaf lagi. atuh ajudan mah. Ieu mau kamoceng. Tuh, pun. Nasibannya. Nya tuh. Cur kieu aing mah nya euy. Oh. Omongeun. Wah. Eta jadi nu badag. Oh iya nya. Aya we. Kelurahan kuat ke alus kieu nya. Mewah kelurahan teh. Ai maneh kumaha? Buka. Karep. Karep. Tugas maneh selaku di kelurahan selaku naon? Ajudan. Ajudan. Siap Pak Lurah. Ajudan tugasna naon? Kamana wae lurah Pasti mengikuti. pasti mengikuti.
Nah siapa meulaan aing ka dieu? Pan palurah nu salah. Salah naon urang? Pan ku abdi diajak naik motor. Palurah kan bersih ke hoyong naik sepeda. Apaan olahraga? Jangan sepedana lepat. Tingali aing can kahujanan mawa payung. Nya sepedana lepat atuh da palurah mah. Lepat naon? Nang sepeda pamili itu. Si lain teh selaku ajudan teh di mana-mana ge kudu meheula kudu bareng jeung urang. Siap, salah. Manya urang ngadaguan di imah. Nya Nepi ka urang nyupiran. Pan abi ka bumi tadi nyamper. Mana nyampeurna kayak masaha? Anu chatna bodas. Salah sia teh. Eta sanes. Lain anu hideung ngora. Aduh. Abu-abu weh itu. Teu urang nyebutna hideung ngora. Abu-abu. Teu bisa hideung ngora. Abu. Ya mana di mimiti ayeuna lamun boga deui ka salamode kieu mana wayang dipecat ku urang. Ulah tuh pajuragan ulah. Abi tadi pan hoyong rajin. Pas. Jangan-jangan jam sabaraha? Jam 8. Mana datangna? Setengah genep. Sarasa sia meulaan aing. Nya ame aya ieu waktu. Eueuh. Dipotong mana ayeuna? Gaji? Leungeun. Ulah aja ke nyatet-nyatet kumaha data. Urang mah teu teresep lah kikantelan mah. Mana teh nyaho aing pendekar pedang panjang? Wes. Puruna paeh mana teh. Ah, gitu. Sabenerna urang teh CEO. Kaisar Tanjung. Udah sia teh. Cing bener sia teh salaku pagawe teh ulah meulaan dewek. Manya urang sesoranganan. Aya lurah lelempangan ke mana? Mau payung di sangadu gelo urang. Ya nah atuh. Mana nu salah? Kayak mas sareng jadi nu gelona duaan. Gitu. Maksud urang teh manya urang gelo sorangan. Eta. Urang gelo duaan. Eta. Urang nyem grup Nyen grup 2G. 2G. Gelo-gelo. Wah, eta. Hebat eta. Gelo-gelo. Ya. SKCK. Balager. SKCK. Balager. Wah. PPKB. Gadekeun. Mana kompak yang urangnya? Nya, aduh. Ulah. Rek eureun jadi lurah teh euy di Tegal lebar. Lebar ulah. Beda mah yang jadi pelawak urang teh. Ah, ulah mending jadi lurah. Nah, bedana lurah jeung pelawak naon? Jadi pelawak makan ngabodor. Heeh. Ya, Bener? Ari jadi lurah mah Mem ngarobrol. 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 Tapi loba pejabat anu ngalawak anu meuning. Enggak eta. Loba pejabat anu ngalawak. Nya. Mana apa pejabat ngalawak? Anu mana? Apa pejabat ngalawak? Apaan pejabat ngalawak mah? Aptu ngalawak kadang-kadang suka barohong nya. Nya. Artinya lamun disebut kasep jadi goreng patut. Eta. Sebut goreng patut jadi kasep. Leres. Tapi pejabat kalau nu ngabarohong. Eta. Sok tingali. Nya. Tempo pemilihan mah pan ke masyarakat teh deukeut. Atuh. Tempo geus jadi poho. Pokok eta. Nah urang mah pan jadi lurah teh mah tengah aja. Eta. Tengah aja aya nini-nini ngaliwat. Tuh. Dak Pejabat mah ibaratna teh siga PLKB. PKB teh naon? Nya. Itu aya PKB. Cabe keluarga Batara Sena. Oke. Palura ya tamu. Os eta. Woi, Ulah tadi tuh. Tamu aya tamu sebenarnya. Raina Pak dalam Dodi. Ah, atuh ieu mah kenal urang teh. Ieu mah atuh mana apa ieu aduh Bapak Dalang gitu. Alhamdulillah. Da mah payoga. Duh alhamdulillah. Cuk. Urang bangga ieu. Luar biasa. Alhamdulillah. Kalau izin. Siap izin kemana enak? Milarian tamu nu sanes. Maneh teh di dieu teh salaku hansip lain manajer beluguk. Maka jeung neangan tamu nu lain sih teh. Emangna mana jajang rukmana neangan tamu? Dan Siap nuhun. pedalang yoga. Padalang yoga. Aduh. Alhamdulillah. Kemana wae, ah? Dalang yoga. Aya we. Ah, luar biasa ieu mah.
Hansip terada kieu itu mah. Terus lami jadi hansip eta. Lami di nanti lami ti 2000 sebelum Masehi anjeunna di dia. Tenten hansip na, mantak hansip kolot, mantak jabrik buukna. Nya ningali menika Urus. biasanya kan cepak. Mohon. Teu kolot, Dok abdi mah dibebaskeun anjeunna mah. Margian ini jadi bebas. Oh, Mohon. Jadi bebas anjeunna mah. mohon. Ki, alah kagunturan madu kaurgan menyan putih kelurahan Kasumpingan Dalang Yoga. Dalang Ano. Dalang terkenal atuh ieu madang terkenal luar biasa. Pugu abi nu kagunturan madu mah. Naon teh? Umur-umuran abi amangan ka kelurahan. Iya, abdi ge moal hujan gitu, pengen urang mawa payung bieu nya. Nya, Sieun hujan. Iya atuh, Bapak Yoga Suara. Nami Bapak Yoga Suara. Wah, nya alamatna Tumaritis. Wah. Sanes balena hujung Tumaritis. Tumaritis. Pak. Dalang Yoga. Dalang Yoga. Abdi ngepens. Wah, tuh. Aduh. Di dalang cilikin abdi ngepens. Di dalang ciri kene. Yoga. Nyata kitu. Yoga Mana agoy. ngapain ke dia? Yoga agoy. Lain. Yoga Suara. Yoga Suara. Yoga Agoy. Mana emang ongko ngapain tapi salah ngaran. Abdi sok nonton, Pak. Yoga Suara Sunandar. Oh, Yoga. Nya, abdi sok nonton. Tigi Raja Tilu Putra. Mohon. Ih, terkenal. Mohon apa? Abdi apa? Mana minta foto? Oh, yo. Sok atuh. Abdi ti pas dalang cilik nage pan. Apa mana dalang cirina? Suka bumi temannya. Agoy itu mas. Agoy. Deui. Ayo, Oh iya. Aduh, Ayo dipoto lah. pelan. Ayo dipoto. Wah, untung lah. Aduh, Abi dah can pernah foto jeung sasatuan mah tuh. atuh Pak, punten Pak. Punya Nya oge bancet pun eta mah benten. Oh. Eta mah singkatan. Tiru naon bancet naon? Banjaran macet. Pak, tuh, Pak, fotonya. Mangga. Yuk. Pak, foto Pak. Kayak itu kumaha ongko minta foto ka abdi, tapi nah abi motokeun. Nyun kita fotokeun asal. Cobi passwordna teu acan ieu teu acan. Iya mah nyaan motor. Motor aja. Nyaan motor. Bener, lamun mana emang ngapain emang Padalang Yoga mah pan terkenal. Siapa yang tidak kenal terhadap Padalang Yoga di Jawa Barat sudah terkenal. Malahan ke mancanegara. Ieu teh nu sok main jeung PHB. PHB teh? Yoga. Eta mah lain atuh sia teh. Eta mah yoga Yoga ieu PHB. Bade ngaleut naon? Cikopi aya cikopi. Saya cukup imah saya. Jus atau jus? Ngomongnya sama tebi gitu. Pina Nu aya naon atuh? Ciherang. Cerah. Anu haneut anu tiis. Anu haneut tapi di tehan, di gulaan teh. Tehna teu aya. Ieu teh kelurahan. Nuhun tok nya. Apaan aya di kelurahan teh aya nu teh hartina aya dana keur tamu. Caca dipasikeun. Acan kitu. Kapake ku abdi. Kapake ku abdi pan dieu mah teh naon? Mohon abdi mah teh gadobo jo apanan. Ditinggalkeun. Sanes kitu pan bapak mah sadana bapak itu dari. Bapak, sekretaris bapak. Heuh nya tah kitu. Jadi urang beak teh warna naon teh. Bejakeun. Punten. Da bapak do lepat mah. Lepat naon? Ieu kan bapak mah sok mah sa geuning gula, kopi. Mohon, nya. Mung salah cenah ka bumi bapak teh. Sabeuning. Mungpang mungpeung lah. Urang teh nyamung hirup. Eta bapak teh. Nyamung hirup urang teh. Teu salah-salah teh. Itu salah, itu salah, berarti itu salah. Salah nyimpen bapak mah di bumi sanes di dieu. Nya. Punten. Paginten eta pilihanana. Mangga Dua. naon? Pilihanna dua deui. Naon cai herang Cai je? herang sareng cai panas. Same kene atuh. Same kene cai herang. Pilih. Same kene cai herang. Bebas. Pelan. Bebas semua. Abdi mah ka abdi ngefans pisan Ridho duana bari cai panas sareng cai herang lagi. Oh gitu. Dan tos Cahar teh. Eta teh obe di dia tetep pembantu. Anjeunna mah kampungkurna bangsat. Bangsa. Oh. Anjeunna harita teh nuju apa? uninga obek. Luas. Uninga Ada obek. juring. Obek. Obet teh naon? Oeb banjir.
Anjeunna teh diangkat harkat darajatna di dieu. Margi di dieu mah orang-orang mode ieu pan kapungkur anjeunna preman. Preman itu. Mohon preman, anjeunna kapungkur preman di Kebon Tebu, kapungkur gitu. Kebon Tebu. Saya sesaha. Saya sasa. Kebon. Kami diangkat jadi ajudan gitu Alhamdulillah alhamdulillah. diangkat Pak Yoga. Aduh, Bingah luar biasa aja, mohon. saya pisan bukan Assalamualaikum. Salam. Badai laporan, Pak. Lapor. Allahu Akbar. Masya Allah. Ya, loba nu ngepen ke dalam yoga mah. Sugar teh. Alah, abdi ngepens pisan ka bapak teh. Aduh, punten nya kelura punten. Ngepens pisan ka bapak teh. Lurah. Keun kalurahna mah teu nanaon. Mana ge dina nya ge main ke kudu kontrol. Hareupeun kolot teh situ punten. Hareupeun kolot pun kitu ya. Mohon pan Sopan abi- santun. Mohon pan abdi ngepens ka. Heeh, tapi ka kolot teh punten Pak, ieu mau grugug. Kumaha mun urang kasinggung? Untung urang teh kasinggungan jelemana. Mohon atuh abdi nyungkeun hapunten bapak. Sami-sami. Ieu saya. Anu lepat bapak. Bak panoni. Kopi jeung gula. Wae atuh. Abdi teh ngepens pisan. Kapadalan teh aduh kana garapna, kana haluangna sok abdi sok nonton live TikTok bapak. Oh, Live TikTok, live Facebooknya. Alah ieu padalan kan nuhun penak dikieuna. Hei. Yoga, dalang yoga. Iya. Dalang kana. Yoga Dede Amung teh. Tebing atuh aya. Tulungan atuh. Tulungan atuh. Nya Eta mah rombongan Munggul Pawena. Eta mah dalang-dalang Munggul Pawena. Eta mah yoga pada Dede Amung. Dulurna teh aya pawan. Apa abdi mah? Apa margi pawawan Dede Amung ka dieu kapungkur kantos namut artos ka pali dia. Pak Lurah, Kumaha? ngemeng-ngemeng itu teh. Ngomong-ngomong. Ngomong-ngomong iya tamu badai. Oh, tamu. Oh, punten Pak Yoga di dieu mah share tamu. Mangga. Di dieu mah share tamu, punten pisan Pak Yoganya. Yos kalabat. Mangga. Bro, di juru bro, dipantok ngelayap. Teu pake bro di juru. Adia, eta tamu kartun biasa. Lan? Kartun. Oh. Nah, sok kepayun. Assalamualaikum. Ya. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalian pada kangen ya kepada MBG? Apa itu MBG? Mas Bayu ganteng. Atau kalian kangen sama Bayu Garis? Ganteng dan humoris. Siap. Di sini saya akan promo produk PGH 3 Mercedes. Ya, Mantap sekali. Di sini ada apa tuh? Saya akan Punten tong pahin teh bisa tiga jebol. Saya akan menawarkan produk jersey dari PGH 3 Mercedes. Wow, keren sekali. Kualitas mewah, harga murah. Nah, ya ini yang saya pakai nih ya. Ya. Nah. Kece kan? Oke. Ini dengan gramasi atau ketebalan 200 gram. Warna cerah, Oi. kualitas mewah. Warna jelas, kualitas berkelas. Wah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kemudian Pak Lurah, Mangga. Atos. Atos saya gitu. Mohon. Ke MBG teh namanya teh. Mas Bayu ganteng. Mas Bayu. Sareng hiji deui tadi teh garis teh naon? Ganteng dan humoris. Garis teh ganteng dan humoris. Aya teh. Abdi jidar abi mah. Jidar teh? Lempeng. Oh, kalempang. Kenakan Lah. Diki. Diki. Iya, Diki apa? dikirim untuk mencintai kamu. Mohon. Pami bade meser ka mana ieu teh? Mohon Nya pami seueur bade kamu meser. palurah ieu teh naon sih? Bade meser ka Oh, mana? biasa meser di TikTok Tiasa PGH 3 Mercedes ataupun Instagram PGH 3 Mercedes ataupun Shopee PGH 3 Official. Kalian juga bisa Banjir. Oh, apa-apa. kalian juga bisa
ke offline-nya yaitu di Galeri PGH 3, alamatnya di Kampung Giriharja, RT 1, RW 1, Kelurahan Jelekong, Kecamatan Bale Endah, Kabupaten Bandung. Oke, haturun. Abayu haturun. Haturun Siap, MBG. Mohon siap. Jangan lupa BPKB. BPKB. Siap. Gadekeun. Siap, Mangga. Mah di kantor. Mohon. Di kantor. Ya, mangga. Badai teras ke Padalang Dodi. Oh nya, sok. Kayaknya we. Pami gitu mah. Badai permios deui. Siap, Mangga di Mangga. kantun. Kalesan aya taruskeun kepada nu teh. Bae, jajak punya. Satacan kali itu pertanyaan. Mohon. Persyaratan mohon tuh. Persyaratan mohon. Hiji cenah satacan kapalura. Tiasa nyanyi, cenanya. Tiasa nyanyinya. Kalasan tiasa Nyanyi, mung mohon. Joget tiasa. Joget tiasa. Joget tiasa. Ngagorowok. Agorowok. Oke. Persyaratan Syarat naon itu Mas? satacan kapalura teh kedah ngagorowok sambil joget. Hiji deui pesertana. Tiasa jongkok. Iya. Apa? Satacan ngadi itu orang dia. Mohon. Tiasa ngagorowok panjang. Mohon. Bari joget. Coba. Mohon. Di dia mah kedah gitu. Oh, Gitu. Bari. Gitu. Coba sakedik. resep ngira-ngira tamu Teu jadi rumahnya. mohon. Ieu persyaratan mah. Iya gitu. Oh, ieu na kieu. Mohon. Ngagorowok. Musik. Ya. Jangan itu. Leres. Ya, kira ngageolak kira. Mohon. Ya, kira. Ulah lelaki. Oh, siap. Lanjutna era. Siap. Sekali we. Gitu. Siap. Nuhun. Hiji deui. Saur parura hiji deui. Naon deui? Parura. Cingogo. Si gogok kieu gitu. Mohon. Siap. Atau ngisi kita mah tuh. Mangga, Pak Yoga. Ya. Alhamdulillah. Iya. Hiji anugerahnya ke urang sadayana Leres. kasumpingan Bapak Dalang Yogaswara Sunandar Sunarya. Oke, sekedap acai para sumping ya Pak Aib ya. Mohon. Mang Bancet. Mohon. Ya, palura punten ya. Ya nun Pak Aib. Ini dari air pegunungan asli. Oh, air pegunungan asli. Dari pegunungan asli. Pegunungan mana? Lembang. Bari Ica cenah gunung teh kamari kuda lekananya. Pegunungan. Padalang punten ieu padalang. Oh, mohon mangga. Ieu ieu mah kanggo abdi pangjampeankeun pan padalang. Asa ngajampe. Margi abdi teh teu gaduh artos. Mohon bang. Lain pangjampean gitu boga duit panginjem. Iya, masih ada tuh. Mohon. Luar biasa. Mas calik Calik Ini di we Pak Aib. Ini. Abdi ngefans di. Sakali deui nuhun ka Ayoga hiji dalang muda anu luar biasa. Anjeuna penerus almarhum benten sebat nami Abah Haji Asep Sunandar Sunarya. Ayoga tangtos di Jawa Barat mah tos teu beurik deui kanggo ayoganya dina dunia pawayangan mah memang Ayoga hiji tokoh padalangan anu anjeuna kiwari nuju makalangan. Oh. Ta Ayoga ti iraha ngageluti dunia pawayangan. Ngegelutinya. Mohon. Upami abdi keur puasa, jawit puasa abdi. Mohon. Abdi sok ngagelut sareng wayang teh. Maksudnya kumaha Pak? Mohon, jadi pantai acara ye. Mohon. Wayang teh dikeluarkeun. Digelut-gelutkeun. Oh digelut-gelutkeun. Maksana sanes eta. Punten. Sekarang Pak. Iya dalang yoga atau dalang komar? Palura punten mending nu tadi deui we. Tira nanti diajar ngawayang. Upami diajar mah panginten di alitnya. Terang Yuswana mah cuman santa teh sok ngiring ka almarhum Abah.
Terus bedia-bediana panginten tos tiasa ngigelkeun ngagelutkeun. Oge deja-deja mah yuswa 15 tahun panginten karena pro nama sebagai dalangna gitu. Dan jadi usual 15 tahun. Nya 15 Ya, tahun. luar biasa. Tulis ajudan. Berarti upami ti alit mah hartosna parantos jadi profesi anu ngolotok pangintennya di dunia pawayangan. Tah ayoga simkuring moal seurting pertarusan mengenai pribadi ayoga person tapi dasarnya lagi parantos uninga. Nanging pan biasana anu namina seni tradisi wayang golek anggota ini di sasi saum biasanya pan sok aya acara. Nya. Tah, kegiatan di sasi saum naon ayeuna ka ayoga? Kegiatan saya mah tetep serang batur. Tah, telepon. Ke sekedap telepon lanya abdi pada Pak tadi ketiasa digitukeun. Telepon mah dilarang-larang teu tiasa dilarang telepon. sekedap punten abdi nuju ieu sareng payoga suara. Teu balik. Ka dieu kayak sakedap abdi bade aya telepon gitu. Iya, tapi pan abdi nuju ngobrol. Sanes. Abdi nuju ngobrol dia, telepon dia. Abdi pan penting keneh payoga suara daripada telepon. Laras, namung teu Jadi kedah gua abdi dengan geureun. Namun Berarti nurut. Laras. Namung teu kedah diajak ngobrol oge ieu saha. Abdi mah artosna tos chemistry sang telepon ieu. Oh, tos lami. Apa ieu ti zaman iraha? Tiraha, Pak. Ti zaman Firaun. Tos aya telepon Teu aya. Aya. Tinggal pungkur. Tenang, abdi nuju naros ipa padalang yoga suara. Tak itu, janten kegiatan di sasi saum teh naon ka yoga? Nya sepatos anu sanes, sasi saum pasti saum sadayana oge nya. Ya, Kakurung simkuring oge kitu. saum alhamdulillahnya saumnya. Alhamdulillah ti awit. Simkuring panginten ti awit saum awitna taraweh. Mohon. Beres taraweh abdi monok. Sadayana ge kitu, abdi. Sadayana ge kitu. Maksud abdi teh, abdi pan bieu abdi naros kieu. Punten Pak Yoga, bilih abdi kapoekan tina lurah jadi RT, punten. Pan abdi ribe. Mohon. Abdi maksud abdi teh kegiatan apa biasana Pak Yoga dina sasi-sasi satan saum teh aya pagelaran gitu jadi nu hajat. Tah dina sasi saum mah biasana seniman tradisi mah pan pakem. Oh mohon, Dan mohon. jarang atuh di bulan puasa nu hajat. Nya. Ya, tah kegiatan Pak Yoga naon? Oh, jadi nyempun abdi teu tacan beres eta teh. Mohon cing. Ya jiga taraweh. Mohon. gitu, Pun ieu. eta maleres. Mohon si jabi teh eta panginten simkuring teh ngadamel program. Program. Namanya- Program naon tah? Program dina YouTube. Oh, ada konten. Oh, Wah, luar biasa. Janten Yoga teh kagungan konten YouTube. Konten YouTube. Namina YouTube Giri Harja Tilu Putra Channel. Gili Harja Tilu Putra Channel. Kontenna naon wae Kontenna dinya? teh Sayogi namina. Sanes dina YouTube eta teh naon Oh, wae? aya live streaming Gajah Tilu Putra. Hmm. Kantos kapungkur bedah wayang. Bedah wayang. Namina teh ngabacot. Ngabacot teh? Ngabacot teh ngawangkong bareng cepot. Ngawangkong bareng cepot. Dituna kumargi budget nerada ageung. Oh, teh sawios, teh. Mohon. Ayeuna saurna teh programna ngadama program Sayogi. Ai Sayogi teh. namina teh jadi singkatan tina sasarangan yoga sareng pani. Oh. Neme emut abdi mah. Pan payoga mah. Garwana teh artis. Aja nama. Upami telepat mah Panisabilahnya. Mun, Panisabilah. Sabila. Eta. Bener. Panisabilah. Eta teh upami penyanyi. Penyanyi. Upami penyakit. Oh. Panisabintit. Gitu. Pani Sabilah, mon. Pani Sabilah itu kan penyanyi. Penyanyi, Mon. artis. Pamit teu komplit mah. Naon? Pani Sabelah. Panisabilah. Ya, pamit teu komplit. Oh. Tapi kan lamun penyanyi pantas terkenal aja Oh. nama. Terkenal. Janten Pani Sabiwir hiji. Aya teh kaya. Aya. Pami bebarengan aya. Oh, aya. Pani sabilulungan. Sabilah. Oh, janten nggak ada konten etanya. Rada hareudang gitu. Oh, mangga. Mangga apa? Bebas sih mah bebas. Badai ya tuh martabak. Nah, mungkin aya. Ya mungkin aja. Ilah deui. Eta teh konten Sayogi teh bentuk kontenna upami pale uninga mah langsung aja aya Ya. dina YouTube pangitan Oh. Sayogi eta teh Jadi nya. nyereoskeun antara suami istri. Oh, pamainna sawae. Pemain nama justru ieu teh pemain-pemain anu memang bukan pemain aktor teater dan sebagainya gitu, pemain-pemain anu jarang pisan tampil. Oh, Balasan aya jadi rai-rai. memperdayakan jadi Payoga teh istuning memperdayakan
orang-orang yang memang tadinya bukan ahlinya di bidang Ya. acting. Bedang acting. Tapi ini wah luar biasa. Tah, ya rada menarik ya, Margi. Upami secara logika, upami memberdayakan orang-orang yang belum biasa di bidang acting, tangtos aya kendala. Mohon. Kendalana naon tah? Ayo ga. Seueur pisan. Seueur pisan Di kendalana. antarana panginten lamun biasa teater mah blocking lah. Blocking, Nah, leres. kedua hilap skrip. Oh, iya tuh. Katilu Sami. heureuy dipersiapkeun tapi ketika prung Poho, blank. ya. Ya. Eta mah manusiawi. Pak Aep oge sering gitu. Oh, Abdi ge sering. Pak Aep. Sering. Ya, abdi ge sering gitu Abdi sami ge. Kan sami. abi mah pami kitu sok aya tipsna. Naon Coba tips? tips Kan Kumaha? ieu, aya Tah. ieu, aya ieu. Sekedar. Dan upami blank teuing aya. Ieu kuncina di dieu mah tah. Kuncina. Orai. Orai. Nya. Di kumaha itu? Contohna dikikeun. Cok. Gubrak dah. Sakeun. Geus weh. Aya hiji deui. Deui. Di ubaran. Di ubaran. Siga kieu gerak. Siga hari di ubaran. Tuh. Wah. Ate. Kada kan nu kieu apa ya ga puntennya kada meser nu kieu. Saya. Rada perih ieu mah. Beri kunaon. Aya jeruk. Cai jeruk. Cai lemon. Saya eta teh kanu soca Tata. bengras. Intina salah sahiji tips kanggo membangunkan orang tidur. Biasa ditambut ku abinya kayak. Tiasa ditamut itu tes. Ya, gitu. Dan eta kontennya luar biasanya. Mun Alhamdulillah. ngedamel kontennya situasi komedi oge abdi teh cagaleuh oge. Oh, jaga lo. Di antawisna Oh, aya. Pak, balik kemana, Pak? Kacai heula perih pisan. Padalang. Ulang. Hoyong dipacok paling nyobian dipacok mah. Pilih nyobian. Jadi Pak Yoga teh aya jaga lo oge. Mun. Naon tah di antawisna? Di antawisna kaos. Di antawisna kaos. Sareng huapeun. Oh, kaos sareng tuang kaosna naon tah namina? Namina teh waca ieu dage ku Oh, iya kaosna produk kaos. Kadang. Ah. Wah, Ieu. beli sok dipromokeun. Jika nu tadi ning jeung tadi. Oh gitu. Nya, MBG. Guys. Tepangkeun ieu MBG ieu. MBG teh Mas Bogas Ganteng. Bogas. Yogas jadi bogas. Urang era. Sok maksakeun. Kumawi abi oge Iya. gitu. Jadi sim kuring teh ayeuna bade ngiring icalan di PGH Tilu Channel. Leres. Di nu kaunganana pangarsaki Dalang Dodi. Dina waktu ayeuna Dalang Dodi mah beda deui. Oh, beda. Beda deui eta mah Dalang Dodi mah eta mah Dalang Dodi. Oh. Ieu mah Lurah Dadan. Oh, Lurah Dadan. Punten, Lurah. Oh, siap. Betul. Di Bapak Lurah Dadan, guys. Namina teh ieu kaos sim kuring, kaos Waca S 23. Sim kuring. Enggak nama kaos hiji. Nembe hiji kaosna, guys. Pami bade seueur, mangga gerak PO. Kagel aja tubuhna channel. Ide ieu. Aduh. Nah, palurana naonan. Hah? Naonan. Sugana kapake. Ulah, ieu orang terus ngamu ka palurana. Pilih. Teu kayak. Sauna aya tuangan hiji deui tuangan teman. Oh, Naon ya, tah? ya. Namina teh gareng. Gareng. Gareng teh? Gareng teh oga basreng. Oga Basreng. Oga basreng. Ya, Oga Basreng. Oke. Oke. Kulantaran teu aya produkna. Aduh. Ka dieu. Ka dieu. Jelek. Jadi teman-teman gareng guys, oga basreng. Parasan beli peryogi wapeun anu lada-lada raos dituangna sore enjing-enjing sareng siang mangga meser gareng oga basreng. Iya. Aduh, Luar biasa. Jadi menarik ya. Profesi dalang teh istilah nama ayoga oge ngadama profesi anu lain oge nya. untuk oge selaras nama. Cuman kawitna kan pun bojo resep anu laladaan oge gaduh gaduh produk juragan seblak. Terus ngadamel deui hiji, nyobian abi teh enak nih. Raos. Raos. Allah, peminyana ka dieu nya pantesnya. Biasa pesen. Oh, tiasa pesen. Pesenna di mana teh pesenna? Kenapa? Abdi langsung. Oh, langsung ayoga. Luar biasa.
ayoga ya pertarusan mengenai dengan ya nu patula patilan sareng profesi ayoga. Ayoga suara pan dina dunia kesenian mah aya suka jeung dukanya. Mohon. Dina ngawayang bos sadayana ge pasti aya. Dina pawayangan ya sukana jadi dalang jeung dukana jadi dalang naon tah? Ari sukana mah ada memang hobi sareng memang cita-cita di kawit oge nya. Datang tosna oge setiap bidang pekerjaan anu dilegeluti dengan disukai pasti menyenangkan. Ai duka nama duka teh teuing jiga Duka nama. teh teuing. Bener, duka teh teuing. Hartosna meskipun duka oge dijalani we nya. Dijalani dah. Artinya supaya tidak menjadi masalahnya. Betul. Ah, Sareng kan membentuk profesionalitas teh memang bukan hal anu enteng. leres. Jadi panginitan tina hobi kan hobi mah biasanya kan kumaha urang. Ketika jadi profesional kan orang harus tinggal heula masyarakatna aya kumaha gitu kan. Jadi kan anu halna sifatna dipaksakan kadang-kadang jadi hoream atau kumaha tapi kan orang kudu bergelut dina eta gitu. Jadi lepas tina zona nyaman eta. Aya deh ayoga kumargi pan ayeuna mah dunia kesenian pang-pangna tradisi Mohon. orang teh dibenturkan atau napi para penonton teh geus dikomparatifkeun sareng kesenian-kesenian nu ayeuna dina teknologi anu sakieu majuna pikeun ngimbangan penonton ayeuna ayoga naon wae eta nu dilaksanakeun ku ayoga. Upami simkuring mah panginten leuwih teu nuturkeun kana arus pangintennya. Nuturkeun kana arus. Mohon, karena ayeuna kan seueurna kan basisnya karena digitalisasi. Leres. Terus kan upami wayang pastina lamun misalkan kitu kene teh kapungkur kayak perubahan mau mungkin beradaptasi sareng zaman anu ngajamanana oge. Taku kituna di antawisna panginten abi memanfaatkan medsos teras oge dina perbawa caritana panginten hal-hal jeung isu-isu anu keur kekinian panginten eta anu keur simpring digarap ayeuna. Oh, luar biasa. Jadi hartosna dalang itu harus bisa beradaptasi dengan apresiasi penonton ayeuna. Luar biasa, luar biasa. Pak Yoge teh upami teh lepat, anjeunna teh lulusan ti Unpad. SCG komunikasi sami sareng dalang kanha kamari. Luar biasa. Laras ayo ga? Laras. Wah. Jurusan naon kapungkur teh? Komunikasi PR. Public relation. Public relation. Apa public relation? Apa abi mah? Naon teh eta? Deket pabrik nonton teh. Public Pabrik relation. relasi teh jadi membangun relasi. Oh, membangun relasi. Laras ayo ga? Sanes. Laras kena tuh Pak Yoga daripada dipacok. Oh iya siap, laras. Abi geus naras. Iya, pertarusannya ayo ga? Oh, Bang. Sampai di mana membantuna dunia pendidikan terhadap kesenian tradisi. Nah, Oh seueur pisan atuh. Seueur pisan. Margi kan dina ngawayang mah anu diobrolkeun dan berdialog teh pasina oge ngomongkeun tentang bahan-bahan disiplin ilmu. Laras. Nah, kan berhubung abi komunikasi oge, kan carana kan mengkomunikasikan antara tokoh A jeung tokoh B ketika kepada masyarakat gitu ta. Jadi pola komunikasinya aya beda-beda gitu, pola komunikasi personal, pola komunikasi massa dan sebagainya. Tantuna oge ta penting pisan. Penting pisan. Jadi artinya ketika berbicara sebagai praktisi seni tradisi harus dibarengi dengan pendidikan disiplin ilmu oge sangat membantu. Betul. Jadi seni tradisi teh artinya kudu mempunyai disiplin ilmu oge nya. Nya jelas. Ilmu formal. Jelas. Oh, luar biasa. Janten gitu ta Pak Aep. Janten sanaos ayoga luar biasa sanaos anjeunna di tradisi, tapi untuk mengimbangi kemajuan zaman seperti ini kan tetap harus belajar. Ya, Gitu. Belajar mati mana we? Lolobananya disiplin ilmu secara formal akademis lebih bagus. Atau napi teu kahontal, ayeuna mah pan bisa di mana-mana diajar. Laras. Tina TikTok, tina media, bisa diajar gitu tah. Luar biasa. Hebat ayoga. Naros sedikit Pak Lurah wios. Abi jalaran ngefans pisan ka dalangnya. Tapi Mohon, kumaha? kantos ningau Pak Nuna. Kuninga kaos kaki. Kaos kaki Kuninga. terang. Nah, sok dipake panakol goong. Eta kumaha hukumna?
Laras pisan. Da abi ge bingung teh. Kalina pan abi ngangge kaos jersey eta mahal teuing. Paling kaos kaki anu murah gitu lah. Oh gitu alasan. Maksudna mah panggilna ame ngahipukeun padeungeun eta kan tina KI. Di bulan mah kitu kan mah jadi hipu teh kana goong. Kendak ku kaos kaki gitu. Henteu oge ku kaos kaki ku hipu naon gitu. Tiasa ku sangsang oge manehna. Ya. Kapungkur kan terus ku kaos patromak kan terus. Atuh, sanjur. Soe. Ngadon hurung. Tah ayo ga. Tah enak kapayuna cita-cita ayo ga nu tacan kahontal naon tah? Cita-cita simkuring. Mohon. Panginten nya da jadi dalang oge abi masih kena diajar kene salerasna mah. Tetepieun karena saya mah atuh da mun nya emot kana kecap almarhum punten kasih baca dengan almarhum Abah Asep anu kapanang ku simkuring salaku idola oge jebatkeun dina 100% oge 0,01% oge biheung kuring disebut profesional jadi dalang. Nu diodolakeun geus kitu komo simkuring nu diajar kene. Panginten ka hiji eta. Kaduana panginten hoyong oge kapayuna gaduh hiji padepokan anu memang khusus kangge ngalatih siswa-siswa anu bade diajar ngawayang secara personal. Artosna untuk regenerasinya, atau regenerasi. Tah, ayo ga umajak ka para nonoman-nonoman khususnya di Jawa Barat. Umajak atanapi bade pepeje ngeunaan kayaan atanapi ngeunaan kesenian tradisi di urang. Bade umajak mangga. Nya tangtosna simkuring war umajak kasadayana khusus kangge simkuring pribadi umpun kangge sadayana margi ieu budaya teh anu aya patula patali sareng identitas nagara urang. Sedangkan negara urang anu ngeusiina ge warga masyarakatna. Piraku bangsa sorangan teu mika cinta kana budayana, sedangkan di luar oge geus loba anu mika cinta kana budaya urang sorangan gitu. Matak urang kudu tanjeurkeun deui, tingkatkeun deui ulah dugi ka urang teh gengsi, margi kekayaan jeung kekuatan di negara urang teh diantawisna teh budaya. Luar biasa. Tah, ayo ga perterusan nu salajengna mengenai tentang anu korelasina sareng kelurahan. Mohon. Abi bingung, ayo ga bakadi-kadi teh bade naon? Nu mawi pan abi teh aya kaprayogian. Apaan bade aya proposan gitu pan biasana mah ka dieu bade nyugan sumbangan ka palurah. Mangga bil bade naon? Nu mawi abi teh ka dieu teh sakantena silaturahmi ongko, kaduana teh bade nyuhunkeun bantosan ka palurah. Oh. Bade nyuhunkeun bantosan. Bantosan naon? Proposal tanapi naon tah? Ai kawit nama bade nyuhunkeun proposal Kang Agustusan. Mohon. Tapi keneh panginten. Tapi keneh, mohon. Nu ayeuna mah rada kaduga si teh bade nyuhunkeun tanda tangan. Mohon tanda tangan teh pan anu namina tanda tangannya. Mohon. Kedah aya ieu na panginten tanda tangan teh aya proposal, aya naon perkawis naon, atanapi bade ngaresmikeun naon. Ya sekedap. Ieu aya ieu nu kanu padalang yoga gitu. Oh, padalang yoga sih. Mohon. Ka kantun panginten. Naon ieu? Da pilih nu ieu tah. Saperti contona nu eta tah. Aya tanda tangan, kedah aya tanda tangan. Contona seperti segitu. Kedah happy. Iya, proposal Bapak sanes. Proposal Bapak. Ya sanes proposal yoga. Sanes proposal yoga. Proposal payoga Dede Amung rupin. Siap. Sanes abi Ya, tadi gulan koler we, ya gulan koler di ditu. Iya, eta mah sanes perutan. Tah janten kitu payoga. Upami bade nyungkeun tanda tangan, kada puguh tanda tanganna. Nah, proposal atanapi bade nyungkeun sumbangan. Ulah bisa dipake nu teu bener. Nya gitu. Disalahgunakeun Punten ieu ulah waka goreng sangka heula ieu Nah, teh. jelas lah Pak. Kalah jelas Pan abi teh tacan rengse ieu. Goreng sangka teh upami ieu ka dieu. Lamun abi ka itu jadi goreng batu kitu. Komo lamun usum hujan mah jadi goreng sampel. Jeung kopi enak teh teh. Nyeklan orang malah denger. Mau goreng. Tah kitu ayo Kak. Danten upami nyunut tanda tangan mah palurah teh tiasa sagawaya. Mohon. Margi ka ituna pilih kakenaan ku undang-undang. Pasal. Abdi teh pejabat atuh. Teu sagawaya nu tanda tangan. Tapi panginten upami nana tangan kaos biasa teh palurah. Tanda tangan kaos. Ieu simkuring ngabantuan kaos ieu teh. Kalarasan simkuring teh ngepenes ka palurah teh. Ngepen ke palurah. Ngepen. Maksudna teh tanda tangan kaos eta. Mohon. Ngepen ke palurah. Luar biasa Pak Lurah. Luar biasa Pak Lurah. Artis foto teh. Ayo foto atuh. Sok atuh. Iya. Kiringan. Mobil ke Pak Lurahnya. Aduh. Alhamdulillah anu ngepennya.
Iya, terima kasih Pep. Jadi maksudnya kumaha itu tanda tangan ieu sanes. Mun abi teh ngefans ka Palura. Abi mah di kabar oge seueur foto-foto anjeunna. Tuh. Bener suka teh proposal tawanan pacok. Cek. Dongeng kehidupan rakyat ngaguar cerita rakyat ulang ngariung sempah goyong dina dokar yuk urang tonton di PGH Tilu Channel. Dokar